Jelema anu tangguh lain anu teu pernah labuh, lain anu teu pernah ngarasa ripuh. Tapi jelema anu tangguh mah manehna milih hudang tuluy ngeureuyeuh deui ngalengkah daripada kuku lutus loba ngeluh. Sanajan saeutik oge tapi lamun dileukeunnan mah geus tangtu aya hasilna. Beda jangan saukur di lamunan. Sakumaha gede oge tangtu moal kacumponan naon anu dipikah hayang. Sanajan loba pangabutuh tapi ulah nepi ka ngeluh, sanajan loba kapeurih tapi ulah nepi ka sedih. Hirup di dunia teh kur sakali, jalani syukuri jeung hadapi ku seuri. Nu penting mah lain kumaha sangka batur hade ka urang, tapi kumaha sangka urang bisa hade ka batur. Lain batur anu kudu nyenangkeun urang, tapi polah urang nu kudu nangtukeun naha kuring teh bagja atawa henteu. Inget yen saban mangsa nu geus kaliwat dibeakeun samangsa hirup teh pan moal balik deui. Tapi aya sarupa nu masih digawekeun nyaeta diajar tina mangsa nu geus kaliwat sangkan isukan bisa leuwih hade. Sabab hirup teh salilana diajar, tur teu aya wates umur, jeung euweuh paribasa kecap geus kolot.